Sampurasun Barai Cakra, sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, medangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Sidugul maju narajang. Sang angin samaran panarajang sidugul nebak kena badan lawan. Da puguh panarajang nu digunakeun elmu pangenting badan jeung kakuatan tanaga lapisan sapinuhna. Tapi si cadar beureum ngan saukur ngagilirkeun badanna ka gigir harita si cadar beureum ngapendung panarajangna sidugul. Sok hiuk kudu keus. Hiuk keus. Jadi geug. Si dugul ngadalik deg menur ka tukang. Sedengkeun si cadar beureum tetep mancuh dina tangtunganana. Si dugul mancuhkeun di tangtunganana bari merhatikeun nu jadi lawan si dugul ngagerendeng ngomong sorangan. Alah anjir, anjir. Mang Jepri tulungan ya du Mang Jepri. Cadara mang sedena. Alah. Kekuatan tanaga lapisan si cara beureum bener-bener edun. Aduh, panarajang aing di Bandung. Aduh, dia si cadar beureum, tapi kalah ka aing anu ngadalikeun ka dareung munur ka tukang. Sedengkeun manehna masih tetep dina tangtunganana. Aduh, aduh. Memang lain tandingan aing siga nama ieu si cadar beureum teh. Tapi aing panasaran keneh kitang. Kudu ngagunakeun jurus pamungkas ilmu silat salaka bajra sigana ieu mah yeuh. Si dugul nangtukeun sikepna. Pikeun maju dina rajang ka si cadar beureum ngagunakeun jurus pamungkas ilmu silat salaka bajra. Sedengkeun Guntara bari ngarasakeun ka nyeri jeung ngatur napasna harita merhatikeun ka si cadar beureum bari ngomong dina jero hatena. Sah itu si cadar beureum teh ya. Jawara wanita ti mana deh. Anu jelas maehna geus nulungan ngabela ka aing. Tapi naon sababna make nulungan ka aing nya wae geus henteu. Asa kakara ningali ayeuna eta si cadar beureum teh. Ilmu silat bener-bener hebat. Ningkahan panarajang si dugul bangun anu gampang nakran. Bila bantrok kekuatan terlapisan, tetelah si tugul anu ngadalir gubernur ka tukang. Sedengkeun si cadar beureum tetap dinatang tunggalana. Aing jadi penasaran, hayang ngabandungan pikeun ka anggeus dari kejadian. Guntara jadi penasaran, harita musirkeun perhatianana ka tempat lumangsungna kejadian. Harita si dugul geus sayaga diri pikeun maju narajang ngagunakeun jurus pamungkasna. Woi, cadar beureum. Woi, si dugul tetep penasaran. Yei, sabab di dirinya kalah ngabela ka si Guntara. Jadi uing bakal neruskeun tarung si cadar beureum. Jurelat. Si dugul maju naraja ngagunakeun jurus pamungkas ilmu silat salaka bajra. Si cadar beureum harita henteu ingkah di tempatna. Panarajang lawan teu disingkahan tapi dibendung ku sapasang leungeunna si cadar beureum. Sok hiuk kudu keus. Hiuk keus.
bantrokan kekuatan tenaga lapisan ngaliwatan dengan masing-masing lumangsung. Sameme si Dugul ngadalik deka dorong menur ka tukang balukar bantrokan kekuatan. Harita gese waktu saring hapan sanggeus tengah penung panarajang lawan. Harita leungeun katuhu si cadar beureum. Leprek cadana si Dugul. Katinggalina mah kepretan teh bangun anu taya tanagaan. Tapi tumarapna ka si Dugul harita ngabangkil menur ka tukang geus teu bisa ngajaga di kasaimbangan badana, rubuh ngabebengkang leung lemah. Sok hiuk kepret cepret. Dada aing sanis. Si Dugul ngagelonahan ka nyeri bari ngabangkil menur ka tukang. Bangkiung dari deg kebut si Dugul rubuh ngabebengkang maring lemah. Ningali si Dugul rubuh harita tilu maung bodas adu ngadarepong teh tinggalaur patemalan bari malancong ka si cadar beureum. Gaur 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 radite si topeng bagit ge bunga bandungan kana lumangsung na kajadian harita terus nyarita semu anu ngageruk mere parentah ka tilu maung bodas. Hai, perhatikan ku Andika. Hei, si Dugul dirubuhkan ku musuh anu anya datang. Andika kudu ngabantu sarta ngabela ka si Dugul. Eta musuh anu ngarubuhkan si Dugul kudu dikarajang ku Andika tiluan. Hasok maju maju maju. Gaur kajleng kaur kajleng tilu maung anu galarang teh harita pada majuna rajang kasih cadar beureum. Ningali tilu maung bodas anu galarang maju narajang ka dirina, harita si cadar beureum bangun anu tenang dina ngayunan panarajang lawan. Gaur gaur cerat cilung cirim si cadar beureum ngajrelak terus ngalayang ngaliwatan tilu maung bodas anu narajang. Jrelak kalayang cirik si cadar beureum mancuh nangtung di tempat anu kosong. Tilu maung bodas ngulinting ngabalikeun badana ngadepong di malancrong ka si cadar beureum anu pindah tempat. Gaur gaur kajlong kajlong silih susul tilu maung bodas anu galarang maju deuna rajang ka si cadar beureum. Sedengkeun si Dugul sanggeus nangonea hudang, harita langsung murunyampeurkeun ka tempat naradite si topeng mayit. Bari ngabandungan kana lumangsungna tarung si cadar beureum anu ngayunan tilu maung bodas. Harita radite si topeng mayit nyarita ka si Dugul. Waditege boga pikiran sarua kitu Dugul. Eta si cadar beureum kunaon bet kalakah ngabantu ngabila kaguntara nya. Padahal tadi pan geus dijelaskeun ku Dugul ka manehna. Nya bener. Weh oge teu ngarti teh wa. Teu ngarti ieu teh. Anu matak tadi Malik amak uing ka manehna kitu wa. Sanajan bener uing ka hutangan ku manehna, kursi ditulungan ku si cadar beureum waktu rek dibinasakeun ku ita teh awak ku jana lanceuk uing wa. Apan ku uing geus diobrolkeun ka wadite sanes. Tapi uing rumah salain tandingan manehna wa. Kawukian jurus pamungkas nu digunakeun ku uing teh gampang nakeran jungkulan ku si cadar beureum teh wa aslina sanes. Radite si topeng mayit narik napas panjang. Nyilang harit kalebah guntara anu keur musirkeun perhatianana ka tempat kajadian. Radite si topeng mayit terus nyarita. Wadite masih kena cangarti gul. Cangarti kumawa? Ku si cadar beureum bet ngahalangan kana karep tindakan urang gul. Si guntara geus teu malirek ka urang. Maena geus merhatikeun lumangsungna kajadian gul. Kacepetan gerak si cadar beureum bener-bener hebat. Geus sababaraha kali tilu maung bodas narajang tapi ringasna kararan jirim si cadar beureum. Dina nyingkahan panarajang tilu maung bodas anu galarang teh gul.
Dara ramang sadayana. Wih, maafan tuh bisa ningali jirim tilumung bodas nawa. Tapi ningali kecepatan gerakan si cadar burung anu jojoleratan jengalayang. Jelas ilmu pangenting badana harus tapi karena puncaknya teman nyawanya. Ya bener gitu gue. Wadite geboga ijiran sigana mah si cadar burung bakal mampu hungkulan tilumung bodas anu keur ngahurup kamanehna. Sanajan geus teu boga kamampuan ilmu silat, tapi wadite luluntuk jago gul. Kawilang bisa ngarti kana tahapan ilmu silat anu kacangking ku satiap jalma. Jadi maksud wadite mah eta si cadar beureum teh bakal mampu ngukulan tilu maung bodas kitu wa. Nyanu keur ngahurup ka manehna. Jadi kari kumaha seterusnya eta tindakan si cadar beureum ka urang duaan teh nyawa? Kumaha kira-kira na cek wadite? Ari ulah geus apa ngabandungan ku wadite lain tandinganna si cadar beureum sanes. Nah eta si cadar beureum teh wae ngabantu ka si Guntara ngarebut mustika mung bodas di wadite wa. Radite si topeng mayit ngahuleng si ganu keur mikir teu lila terus nyarita. Mun nepikeun kabener kitu tindakan si cadar beureum gul. Wadite kajen reka duji wae. Leuwih hade ajal binasa jeung kudu mikeun mustika mung bodas mah. Mending keneh dibikeun ka dugul we. Di mana wadite adu harepan jeung si cadar beureum. Dugul mah langsung we ini tinggalkeun di patempatannya. Dara mah sadayana. Ya teu bisa kitu atuh. Uwing sanajan acan lila pangijeng wadite, tapi keur uwing mah asa geus. Naon teh? Yang ke dina hate kitu wa. Langsung asa geus deukeut jeung wadite teh. Ngaan aslina wa suwer wa. Anu matak mun wadite rek kanu jiwa, wajar mun uwing teh boga sikep anu sarua sanes. Pokona mah wa suka duka urang teh kudu tetep babarengan wadite nya. Ari boga sikep jeung pamadegan saperti kitu mah. Wadite teu bisa ngalang-alang gul. Tuh tilumong bodas sangisna sababaraha kalina rajang teu beunang wae. Ayeuna tiluanana ting darapong deui tuh malancong ka si cadar beureum. Sigana mah bakal bae kita mah garang panarajangna eta tilumong bodas teh. Hanya kalawah. Uing teh bisa ngajueun jirim eta tilumong bodas wae. Anu bisa katingali ku uing mah si cadar beureum na janteng nangtung teu ngalakukeun gerakan neon-neon. Sawakeun kitu atawa kasima ku panarjang tilumong bodas anu geladang wa. Lain sieuneun gue. Geus naon atuh wa? Tapi anu jelas mah eta si cadar beureum teh sigana rek ngagunakeun kakuatan ilmu anu leuwih hebat gue. Oh. Cek uing mah ulah tebak-tebak buah manggis tawas kitu wa. Kudu ngagerek ngagunakeun kakuatan ilmu anu hebat mah pasti ngawangun pasangan sanes lain ngajanteng kawas patung kitu wa. Jempeulah tutuh perhatikeun gue. Si cadar beureum angkat leungeun ka tuhuna kaluhur curugna ngaci nunjuk ka langit. Jadi panasaran rek ngalakukeun tindakan naon si cadar beureum teh nya. Tilumong bodas geusaya ka diri rek maju narajang gue. Radite si topeng mayit jeung si dugul musirkeun perhatianana kalebah si cadar beureum anu harita ngajanteng nangtung bari ngangkat leungeun ka tuhuna kaluhur curugna ngacung nuju ka langit. Gaur tilu maung bodas tinggalaure di patembalan. Salah seji maung bodas anu pangheulana narajang karang ka si cadar beureum. Sedang ke si cadar beureum bari tetap teingkah di tempatna harita nyarita. Andika tiluan geus waktuna marulang di ka asal. Sirna manu galing asal. Teu kudu rek kabinasa ka diri kula.
Gerah malulang Andika tilu maung bodas. Gawur kuajleng maung bodas anu panghelana maju narajang. Kira-kira dina jarak salengkah deui ti tempatna sacara beureum ngadadak karita maung bodas anu maju narajang teh ngajaul ka tukang bari ngagawur. Kitu nanti lantaran si cadar beureum ngagerakeun dengan katuhuna anu tadina diangkat ka luhur. Harita curugna jadi nunjuk ka lebah maung bodas anu panghelana maju narajang. Tina curug katu si cadar beureum harita kaluar geteran kakuatan anu saterusna eta geteran kakuatan numerak ngahantem maung bodas nu maju narajang. Gawur. Warrrr. Wush. Tush. Kaur cawelas maung bodas anu narajang harita ngilas leungit cirimna. Gaur kajleng maung nu hiji deui maju narajang ka si cadar beureum. Tapi seperti maung bodas anu pangheulana narajang harita kira jarak salengkah deui ti tempatna si cadar beureum. Harita si cadar beureum ngagerakeun di leungeun katuhuna bari curugna maju ka lebah maung bodas anu narajang. Geteran kakuatan anu kaluar tina curug katuhuna si cadar beureum numerak ngahantem deui maung bodas anu maju narajang. Ngajadikeun maung bodas anu narajang harita ngajaul ka tukang bari ngagaur saterusna leungit cirimna. Gaur trrrr warrrr wustilas jauh gaur las maung bodas anu katilu ge ngarandapan nasib anu sarua. Mangsa narajang ka si cadar beureum ditembrak diwe ku kakuatan anu kaluar tina curug katuhuna si cadar beureum. Gaur kuajleng sap ditunjuk ku curug terwar hustus jauh gaur las akhirna mati lu maung bodas teh pada leungit cirimna. Guntaran ngabandungan kana eta kajadian puguh we kageuteun. Manehna jadi ngarti si cadar beureum mangrupa jawara wanita anu henteu saukur mibanda tahapan ilmu silat anu pinunjul. Tapi boga kakuatan ilmu anu sejena. Kabuktian bisa ngungkulan tilu maung bodas anu galarang. Guntara ngomong sorangan dina jero hatena. Waduh. Gan bener-bener hebat si cadar beureum. Lain bae ilmu silat anu hebat. Tapi manehna boga kamampuan, boga kakuatan ilmu nu sejena. Kabuktian tilu maung bodas nu ti alam gaib bisa diungkulan ku manehna. Kangaranan main ayeuna nulungan ngabila ka aing mah. Aing jadi gede hate. Bisa direbut segala mata mustika maung bodas teh. Sedengkeun radite si topeng mayit, harita ngareret ka si dugueuh bari terus cerita. Alah. Aduh, ijiran wanita yang ternyalahan gue. Nah, ternyalahan kumaha itu maksud wanita tewa. Anu kajeng kuama tadi si cadar beureum leungeun katuhuna diangkat ka luhur teh terus ngagerakeun curugna terus tunjuk ka hareupna. Tilu kali ngalakukeun gerakan kawas kitu nyawanya. Tadi wanita geus nyarita gue. Moal buah si cadar beureum bakal mampu ngungkulan tilu maung bodas tetela jadi kenyataan gue. Aya geteran kekuatan anu hebat kaluar tina curug katuhuna si cadar beureum anu nunjuk ka lebah maung bodas anu maju narajang gue. Ngajadikeun eta maung bodas ngajalu ka tukang ngagaur terus ngeles leungit. Tilu maung bodas anu narajang sri susul teh pada ngarandapan kajadian nu sarua gue. Wah, ya antahnya beneran asina eta kajadian teh wa? Bener gul. Jadi tilu maung bodas teh geus ngiles leungit bisa diungkulan ku si cadar beureum gul. Ayeuna mah urang kalinungguan tindakan naon nu bakal dilakukeun ku si cadar beureum ka urang duaan. Tuh. Si Guntara datang nyamperkeun ka si cadar beureum gul.
Radite si topeng magit yang si dugul. Harita nusirkan perhatian anak kalau baguntara anu harita datang nyamperkeun ka si cadar beureum. Sanggeusna deukeut harita guntara ngarengkuhkeun badana ka hareup nanakeun hormat ka si cadar beureum eta carita. Waduh. Abdi ngaturkeun nuhun ka salira anu tos masian pitulung ka abdi. Punten tadi nuka kuping ku abdi mah jenengan salira teh punten pami henteu lepat mah Nyai Kulawi si cadar beureum nya. Bener. Tapi loloba nama anu panggil jeung diri kula anu pada nyarebut teh si cadar beureum we. Kula memang kudu ngabantu ka Andika sabab mun tadi diri kula teu ngabandungan atawa teu ngabendung panarajang nasidugul saterusna mungkulan tilu maung bodas anu galarang anu datang ti alam gaib. Mangka bisa dipastikan Andika bakal terus balik ke haran Guntara. Sumuh-sumuh leles pisan. Eta anu disaurkeun ku Saira teh. Abdi kita ni memang tos bingung. Margi tanaga tos leuseuh. Ngayonan tilu maung bodas anu sakitu galarangna. Meh nguras kamampuan sareng tanaga abdi. Jantan sakali di abdi ngaturkeun nuhun kana bantosan ti salira. Ku abdi ge ka kuping, si dugul tos kajelaskeun ka salira ngeunaan kana pamaksudan abdi ka si topeng mayit. Jantan punten ye, upami kitu mah salira ge moal bading halangan. Kana kana pamaksudan abdi. Ayeuna tetebak kangarebut mustika bung bodas anu aya di si topeng mayit. Si cadar beureum anu saukur katingali gurar gilir panona wungkul teh harita neutip seukeut ka Guntara baitus carita. Andika ulah salah harti Guntara. Sanajan kula geus ngabantu ka Andika, lain ngandung harti diri kula bakalnya tujuan kana karep pamaksudan Andika. Anu keukeuh hayang ngarebut mustika mung bodas di si topeng mayit. Ge punten ieu. Jadi maksud salira teh kumaha ieu teh? Kula jelas teunya tujuan. Sarta bakal ngahalangan kana karep pamaksudan Andika Guntara. Jadi geus teu kudu maksakeun diri keukeuh hayang ngarebut eta mustika. Lebih hade Andika mulang wae ayeuna mah. Balaka kaki hambara ka guru Andika. Upaya anu dilakukeun ku Andika teh gagal. Caritakeun we ka guru Andika. Ulah hayang ngarebut hak milik batur kitu. Guntara kerung ngadenge carita ti si cadar beureum anu saperti kitu teh. Nulungan ngabela ka dirina tapi kalah karek kahalangan kana karep pamaksudanana. Kajurung kurasa panasaran harita Guntara terus carita deui. Abdi. Jadi bingung oge teh. Punten, Saira nulungan ngabantu ka diri abdi. Tapi kunaon ayeuna Saira bet kalahka bade ngahalangan kana karep pamaksudan abdi. Kalahka ngajurungkeun abdi mulang. Aduh. Abdi jadi teu ngartos ieu teh, cada beureum. Andika geus teu kudu ngarasa bingung sagarupa Guntara. Anu dicaritakeun ku dari kula cukup jelas. Jadi Andika teu kudu hayang nyaho. Naon sababna kula boga sikep anu saperti kitu? Anu jelas mun Andika ngajinan ka diri kula, leuwih hade laksanakeun caritaan ti diri kula. Mending kana tinggalkeun di patempatan Guntara. Guntara ngahuleung liwe. Sikep jeung caritaan si cadar beureum kawilang di luar dugaan. Bari ngahuleung harita Guntara ngomong dina jero hatena. Wah. Geus aya diwayu sesekelan teh. Kunaon si cadar beureum kalah ka kawas kieu patut sikep jeung carita deureunnya. Kayan tenaga aing geus pulih, kanyeri geus kurangan. Sanajan bener si cadar beureum geus teluka aing. Tapi mun tetep dihalangan kana karep pamaksudan aing, kapaksa aing kudu ngalakukeun tindakan. Teu bisa aing balik beurinteu.
mawa hasil mah wah tidu geuraing mah wah. Ningali Guntara ngahuleng harita si cadar beureum terus carita deui. Andika ulah boga pamikiran keur naon balik mun teu mawa hasil Guntara. Malah jadi boga pamikiran rek lakukeun tindakan ka diri kula. Anu jelas bakal ngahalangan kana karep ka Hayang Andika. Pikir ngarebut mustika mung bodas ti si topeng mayit. Dengekeun ieu. Sakali deui kula nandeskeun. Andika leuwih hade mulang ulah rek maksakeun karep jeung ka Hayang. Guntara anu geus karasa pulih kakuatanana. Kahudang dirasa percaya dirina. Harita nu tadina neuneu rasa hormat ka si cadar beureum lantaran rumasa geus ditulungan, harita jadi robah sikap jeung caritana ka si cadar beureum. Kituna teh sabab keur Guntara mah geus boga tekad moal wae bisa mulang, mun teu bari mawa mustika bong bodas. Da puguh Ki Hambara kana jadi guruna geus nandaskeun upaya ulah nepikeun ka gagal. Neutip seukeut ka si cadar beureum harita Guntara tos carita. Cadar beureum. Dewek satadina ngahargaan ka dirinya teh lantaran boga rumasa geus ditulungan dibantu ku dirinya. Tapi mun tetep rek halangan kana kalap hayang dewek, kapaksa dewek bakal ngalakukeun tindakan. Sabab kalau aku mau ge musti kamu bodas kudu peunang karebut ku dewek cadar beureum. Sikap jeung pamadegan kula mah bisa robah Guntara. Teu kudu ngancam rek ngalakukeun tindakan ka diri kula sagala rupa. Ceuk kurang leuwih hade Andika tinggalkeun ieu pantepatan. Geus teu kudu maksakeun karep jeung ka Hayang. Guntara anu geus kahudang dirasa percaya dirina. Jadi teu tarima ku sikap jeung caritana si cadar beureum. Harita Guntara langsung nangtukeun sikapna. Cadar beureum. Urang ajar. Silaing mun kitu mah teu beunang dihargaan ku dewek. Kalah ka keukeun itah dewek kudu indit. Dewek mah bisa ini tinggalkeun ieu patempatan. Mun teu bari mawa mustika mung bodas anu pi ka Hayang ku Ki Hambara ka guru dewek. Mun silaing keukeuh rek kahalangan, jelas dewek bakal ngalakukeun tindakan. Jadi Andika rek lakukeun tindakan ka diri kula kitu. Geus ka ijir ku Andika bakal mampu kira-kirana ngungkulan ajin pangati diri kula Guntara? Dewek memang teu bisa ngungkulan tilu bong podas anu haya hubunganna jeung kekuatan gaib cenah beureum. Tapi kangaranan tarung ngagunakeun kamampuan ilmu silat, dewek mah make kudu sentar ngayunan ilmu silat selain cenah beureum. Hade mun kitu mah Guntara. Gera buktikan kemampuan ilmu silat Andika. Rebukan si cadar beureum maka Andika bisa ngelaksanakan karep ka Hayang ngarebut mustika mun bodas di si topeng mayit. Sar gunakeun sakabeh kemampuan Andika Guntara. Bejeger geus mangkaruk teh. Yeah, ku dewek bakal dibuktikeun kalah si cadar beureum. Guntara harita majuna raja ngagunakeun jurus ilmu silat tapak naga sakti. Sapasang dampal leungeunna ngarahkeun anggota badan lawan. Radite si topeng mayit da puguh geus teu boga kamampuan ilmu silat. Harita teu bisa ngadengi kalawan jelas kana caitan Guntara jeung si cadar beureum. Kawan tu jarakna memang rada anggang. Tapi pikeun si Dugul mah harita ku kaseukeutan pangdengena bisa jelas ngadenge caritan Guntara jeung si cadar beureum anu paloba-loba carita anu ahirna nepikeun ka taruna. Radite si topeng mayit ngareureut si Dugul beritus carita. Walah. Kunaon si Guntara teh kalakaji terus narajang ka si cadar beureum beningan gul. Terus terang ku adite teh mah da puguh jarakna da anggang teu bisa ngadenge jelas gul. Baloba-loba cerita naon eta si Guntara jeung si cadar beureum teu cenah gul. Cara ramah sadayana. Puguh ini kaget teh wa. Kaget kumaha gul? Iya da ari. Ku
kuing mah bisa kadenge jelas. Paloba-loba caritana antara si Sargun jeung si Cadar Bodas teh heueuh. Nya da kasegetan bardeni uing memang geus kalatih, sanes. Jadi eta si Cadar Beureum teh wa jeung si Sargun paloba-loba carita teh kieu wa. Arita ku si Dugul terus dicaritakeun ka Radite Sutuping Mayit ngeunaan Guntara jeung si Cadar Beureum anu paloba-loba carita nu satusna nyitaru. Geus cukup nyaritakeun ngeunaan paloba-loba caritana antara si Cadar Beureum jeung Guntara. Harita si Dugul terus mungkas katranganana. Tah kitu Wadite, wa. Hanyu mata kaina jadi tarung eta si Guntara jeung si Cadar Beureum teh. Tapi ceuk uing mah si Guntara saukeun ngagugu nafsu wungkul wa. Oh kitu. Heeh. Manehna tong ngukur kana kamampuan diri wa. Nya sok sanajan wali teh geus lain jago ge tapi bakal pisana wa kana pungkasan ieu tarung sanes. Nya bener gul. Wali teh bisa nebak si Guntara kalah kumaha ge moal mampu ngungkulan ajen pangartina ilmu silat jawara wanita si Cadar Beureum gul. Tapi kangaranan keur nafsu jeung ngarasa panasaran mah lantaran kuat kahayang. Anu matak si Guntara ge boga anggapan bakal mampu ngungkulan si Cadar Beureum gul. Nya kitu pamikiran uing ge wa. Nya urang Bandungan we ayeuna mah kumaha pungkasan eta tarung sanes. Uing ge masih kene keur mikiran ye teh wa. Karena sikap jeung tindakan si Cadar Beureum. Ongkoh ngabantu ka si Guntara. Tapi ngahalangan kana karep kahayangna si Guntara. Eta anu can ka hati kuing mah wa. Tuk. Si Guntara terus ngarang sakupana rajangna wa. Si Dugul jeung Radite si Topeng Mayit musirkeun di perhatianana kana lumangsungna tarung. Runtuyan panarajang Guntara masih tacan aya nu bisa kena kana sasaran. Padahal dina nyingkahan panarajang lawan harita si Cadar Beureum henteu nepikeun ka ngajoelat pindah tempat. Saukur ngagular gilirkeun badana jeung ngagiwar ka gigir. Anu jadi keur Guntara mah waktu panarajang dampal leungeun ka tuhuna di bendung ku dampal leungeun kenca si Cadar Beureum. Balukar bantrokan kekuatan talaga lapisan ngaliwatan dengan masing-masing. Ngajadikeun Guntara ngadai deukeut ka mulut ka tukang. Sedengkeun si Cadar Beureum saukur ngageser sajengkal ka tukang terus mansuh dina tangtunganana. Syung kyuk sak kyuk tegas. Darigdeug. Guntara ngadarigdeug mulut ka tukang meh tilu lengkah. Gancang Guntara mancukeun di tangtunganana. Musirkeun perhatian kanu jadi lawan bari ngupat dina jero hatena. Edan. Kekuatan tampak leungeun katu aing anu ngandung kekuatan ilmu tapak naga sakti. Dipendung ku dampal leungeun kenca si Cadar Beureum. Waduh. Bentrokan kekuatan talaga pisan. Ngajadikeun aing anu kadorong mundur ka tukang. Waduh. Tobat. Ilmu silat jeung kekuatan tenaga pisan si Cadar Beureum memang teu bisa dianggap penting. Tapi aing panasaran. Kalau aku mah oge aing kudu bisa ngukulan si Cadar Beureum. Mun aing anu leuh jajaten ngandung harti aing gagal moal bisa ngarebut mustika bau bodas. Guntara ngawangun di pasangan bae tos nyarita ka si Cadar Beureum. Ingetkeun ku si lain Cadar Beureum. Harap pamaksudan dewek mah bisa dihalangan ku sasaha. Jadi mun sikap si lain terubah ulah karuhum. Mun dewek bakal ngagunakeun jurus tapak naga sakti anu lebih ampuh. Teu kudu loba carita, Guntara. Buktikeun kehebatan jeung kakuatan ilmu silat tapak naga sakti. Anu ngutamakeun kana kakuatan sapasang jampal leungeun Andika teh. Tadi ke Bandungan ku Andika. Kula mampu ngimbangan ngabendung panarajang Andika Guntara. Tapi enak beda jeng tadi Cadar Beureum. Urang terus jeng tarungna. Sak!
Guntara maju dina rajang ngagunakeun ilmu panginting badan jeung kakuatan tenaga lapisan sapinuhna. Angin semeran panarajang Guntara harita nebak kuat kana badan lawan. Si cadar beureum ngarobah cara tarungna. Henteu saukeun ningkahan jeung ngapendung panarajang lawan tapi bari malas narajang kanu jilawan. Sokyuk tirak plos. Sokyuk kiwar plos. Dua kali panarajang anu silih susul ti Guntara tayinu kena kana sasaran. Saterusna panarajang susulan ti Guntara harita mangrupa sapasang campal leungeun anu meber muka ngarah kana anggota badan lawan. Ku si cadar beureum harita dipenung ku sapasang leungeuna. Sokyuk tekas. Geseh waktu saring hapan sanggeus tengah bendung panarajang lawan. Harita si cadar beureum ngasupkeun panarajang na marupa kepretan kana dada lawan. Sat hiuk kepret jebret desuah lalaai lalaan ubat telah ingin budan halah hajir hajir hajir. Guntara ngagero kaget menahan kanyeri terus kadalik deg menur katukang. Padahal ngan saukur dikepret malah saliwat mekepretan si cadar beureum bangun anu eueutanagaan. Si cadar beureum mancur dina tangtunganana. Guntara gancang mancukeun tangtungan bari ngaturing hapa napasna terus ngagerendeng ngomong sorangan. Walah haram cada kepretan si cadar peureum kana lain perih kana sana bangun leuwih tanagaan tapi pas kena kana dada karasa jeuri jadol teh. Kali tinggal dua jus deui nu can digunakeun ku aing bakal mampu kitu aing ngungkulan si cadar peureum. Aluh walah Guntara saya gadidiri. Ngan kali tinggal dua jurus deui anu tacan digunakeun ku Guntara. Da puguh karekawasa setengah bagian. Guntara can tepi kana tahapan bisa ngagunakeun jurus pamungkas emosi latapak naga sakti. Ningali Guntara geus kabangun di pasangan sayaga diri. Si cadar beureum nutip seukeut parijarita di barung jeung seuri. Kumaha masih kene aya jurus anu sejena Gun? Andika masih kene panasaran pikeun nuluskeun ieu jajaten atawa mending ninggalkeun di patempatan? Sok pilih Gun. Si laing tong kabuka anggapan geus meunang angin sacadar beureum. Dewek masih kene sanggup pikeun nuluskeun ieu tarung deuleu. Sakaligus karbukeun si laing sia. Hebat atuh mun bener eta caritan bisa jadi kenyataan teh Gun. Bakal jadi kenyataan sia. Ayeuna dibuktikeun ku dewek. Guntara maju dina rajang. Sokiu. Panarajang sapasang dampaleungeuna ngarah di kana anggota badan lawan. Panarajang anu datang harita dibendung di kusi cadar beureum. Sapasang dampal leungeun Guntara bantrok jeung sapasang leungeun lawan. Tetela taya pangaruh naon-naon keur sapasang leungeun si cadar beureum. Padahal muningang kaleungeun jago biasa mah piraku henteu potong atawa ramuk tulang leungeunna. Sokyuk tekas. Keas.
geseh waktu sababara detik di sanggeus tengah Bandung para rajang lawan sameme guntara ngadalega dorong mundur ka tukang baluk ka tina bantrokan ka kuantana lapisan harita